Duh. Si kehed ieu euy melak jukut euy. Ir, tapi cengekna mah euy bareureum kieu euy. Cikan euy. Lomat teh geus galede gitu, urang tempo ka kidul euy. Lah, euy geus galede ini mah euy. Duh. Eh, ganeng sia. Heueuh geus gede ini mah euy. Cikan, urang turunkeun hiji mah euy. Geus gede gitu. Kan. Ai di jero masih gak gede euy. Cikan. Keluar sia. Iya. Sok keluar. Cing nempo dewek di dieu ieu. Yuk. Cing di dieu sia teh. Ieu. Kunaon domba teh gegerekan nya. Tara-tara. Nah, suara di luar domba teh. Cicing sia teh. Ih. Aduh eh. Aja dong sia teh. Ih, lain domba teh. Gede kabingas kieu euy. Domba teh gegerawakan beri suara di luar. Duh, Haji, eh kunaon? Nah, iya. Kalau iya heboh, lain heboh istighfar, istighfar. Nempo domba aing melintun teu na. Sia teh kerudut heboh domba aing. Nempo aing mah heubeul teu ka dieu. Eling sia teh Haji. Aing mah nempo heubeul ka di teu ka dieu ked. Abang teu gablek pamajikan eling. Tingali aing kan lintuh euy ngan buringas sia mah. Tara disengkarkeun bernya. Eling, eling. Naon eling naon? Da aing mah teu naon-naon. Ya, ada gabikeun ya. Nempo aing mah. Nempo. Ya. Ya. Sia mah aing ngeprage nempo keh. Eh, kunaon heuh eling. Aing mah teu kunanaon, teu kunanaon nempo heubeul. Ih, sia mah nyangka teh ka mana wae. Lamun pamajikan. Lamun itu anakna petet tonok celina berarti anak haji tah. Cik eling atuh. Oh, beri burang-burang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaon isi aing teh di kebon tadi lembur. Lumayan rek kere dikeluarkeun dek deh, Boh geus meureun. Naon RW aing mah nempo. Heubeul aing mah teu ka dieu. Jukut ketempo dibabetkeun ku dewek. Asli ieu. Heubeul teu ka dieu aing mah. Oh, Tuh aing teh lintuh. Heubeul. Heuh, kayaknya tong kana nu kitu teh. Aing teh rumah. Asli ya. Dasar si kalan kayak teh. Heuh, mun teu kapergok mah teuing tah. Anjir. Ah, ini jim euy, bakal viral aing. Paraun aing mah teu rumasa anjir ah. Masa sementok aing ah. Ieu atuh. Soek we aing baju aing ah. Tuh nya rumasa balik tah. Beda euy ngagedigna ge. Oh, domba dewek di gerewek, gerewek nyerieun meureun. Anu mana? Teu nya we, tah nu leutik keneh beri leutik keneh karunya di bawah umur. Aduh, anjir. Ieu mah euy kudu rada di obrolan euy mah bener. Soalna geus hiji kieu mah bisi ka nu lain. Heuh, palaur ka domba nu tetangga we dek mah euy. Baiklah, kayak ku dewek urang sampeukeun ka imah. Udah anu era mah dewek kitu euy. Era we gitu ge dieu. Heuh, dewek era dunungan dewek. Heeh. Keun bae lah, oke lah. Palaur gering we domba engke peuting ah aing mah. Karunya euy. Ah, kieu we tuh malan. Siling sugan boga aya nu oh atuh pamajikan baturan pamajikan siling. Awewe. Pamajikan baturan siling. Cik atuh pamajikan batur montor. Eh, cek dewek teh babaturan. Anu rana rana. Ih, paur euy geus kana domba kitu mah. Heuh, paur. Main oh cilian sebelah oge. Heuh, sugan aya. RW atuh neangan lah. Lieur aing mah. Bae kayak kurang di bari di obrolan heuh anjing paur euy. Aing. Ah, ieu ngadata heula sih. Ah, rek ngempikeun jukut aing mah. Kumaha aing ngadata ka ditu. Eueuh laporan. Ah, baiklah ku dewek we bari. Itu kalebak baik ah. Buru-burit.